اللهم شافه منا وكافة المسلمين، شافه منا وكافة المسلمين والمسلمات، شافه منا وكافة المسلمين والمسلمات. Kuari moral bangsa geus bos kitu. Geus teu ngatur kuari. Geus teu nuturkeun ka Kanjeng Nabi. Saya akan ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi. Awas. Ketika Kanjeng Nabi nita salat jelema geus teu salat. Ketika Kanjeng Nabi nita puasa ambalayah nu teu puasa. Terbuka kuari mah teu puasa teh. Ketika Kanjeng Nabi nita zakat jelema geus teu ngazakat. Ketika Kanjeng Nabi tita nutup aurat bagi wanita kuari geus terbuka. Ketika Kanjeng Nabi ngaharamkeun mabok jelema marabok. Ketika Kanjeng Nabi ngaharamkeun zina jelema zararina. Ketika Kanjeng Nabi ngaharamkeun korupsi maling jelema korupsi jeung maraling. Berarti ngabohongkeun ka Allah, ngabohongkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geus sing hade ulah aman-aman. Urang aman jasa. Numantak di dieu make bahasa nage. Apa amina ahlul qura? Maka apakah ngarasa aman ahli nagara anu ngabarohongkeun ka Allah jeung ka Rasulna? Geus ngabarohongkeun ka instruksi-instruksi Kanjeng Rasulullah anu dilanjutkeun ku para ulama. Ngarasa aman layat yahum tina datang nabasuna siksa kaulan wagung cek Allah bayatan tipeting ula ngarasa aman siatea kusabab sia moral siatea geus lain islami sia geus ngabohongkeun ka Allah sia geus ngabohongkeun ka aing cek Allah sia geus ngabohongkeun ka Rasul aing awas sia ula ngarasa aman datang na siksa aing ke tipeting ku aing sia disiksa waung naimon sia keur melolor hareus disiksa ku aing sia Yogyakarta gempa peting bre masyaallah gofiluna anu keur poho kana siksa ku ari mah tu para rooja kabehan ge urang inget sok tadi jero pangajian ja geus kalaluar mah ja paroho kabeh ge. Kumaha para rohona? Atuh kiai bae ge sanggup nonton TV ti isuk datang ka magrib datang ka peuting kiai ada kiai. Goblok teh si kiai. Tolol teh kiai. Lah, cek jeung aing mah minggu hareup moal ngaji. Deui na ge. Atuh kiai berjamaah jeung santri nonton main bola di TV. Cek jeung istiqomah jeung. Kan pohoka Allah eta ngaranana pohoka Allah. Geus puguh nyana beralasan ieu mah jeung kiai boga TV ge jang ngadengkeun berita tu kumasia bae. Sia-sia nu boga tu sia-sia nu bisa atuh aing mah teu hayang teu naon. Elo satu sia teu kudu ngomong ka aing. Bener sia kitu, bener sia, salah sia, salah sia. Ya ternyata tu karariu bae jadi TV teh kieu. Kiai baheula makulna nosok di dongeng-dongeng kapan Kiai Hairun teh mun urang nyaba di hareup aya kitab mun nyaba kabeneran nyana keur aya di patengahan aya kitab mun nyaba keur di dapur aya kitab mun nyaba nyana keur di luar aya kitab ja kitu Kiai baheula mah Kiai kuari mah jang paranti nonton TV di hareup TV-na aya jang di tengah TV-na aya jang di dapur TV-na aya jang urang dapur di kamar ge aya TV Kiai kuari mah TV bahkan kurang puas meuli HP-na ge nu gede teh nu aya layaran HP naon ge tuh sia mah nyahoban keur ngising ge nonton TV ngising nonton TV berarti kan rusak ge asa ieu rusak jasa masya Allah tapi orang ngerasa aman baik ya ku karusakan eta numantak ayah Hamzah fa amina ahlul qura Hamzah lil inkar lil taubih hei masyarakat Indonesia cak Allah ulah ngerasa aman sia fa amina ahlul qura ulah ngerasa aman sia ku ahli-ahli negara masyarakat ngabohongkeun ka Rasul aing. Urang ngarasa aman tina datangna siksa aing. Ke, sia ku aing
siakeur malolor ku aing didatangkeun sika digempakeun sia ku aing cara umat-umat nu baraheula ku bolon-bolon teuing sia. Eta tah geus kitu ulah afa amina lil inkar atau li taube cek Gusti Allah ilmu aya di sia pangarti aya di sia masyarakat amburadul ku sia diantepkeun. Aduh, sia teh kunaon ngarasa aman-aman teuing atuh sia teh kana datang na siksa aing ku bego sia teh ilmu sia teh eta teh titipan ti aing kunaon ilmu sia teh teu ngajagaan ka sia eta teh hawa nafsu sia nu pohara jasa hehe cak Gusti Allah nanaonan sia taubat teh ku talal-talal teuing sia tuh. Duh, masyarakat ahli negara anu geus rusak tapi sia ngarasa aman bae. Deuleukeun sia, lamun sia ngarasa aman bae kade sia. Deuleu umat nu baheula ngahinakeun. Naon kitu ngaran teu nurut ka Rasulna disiksa ku aing. Sia ge ahli negara, ahli Cikupa, ahli Balaraja, ahli Curug, ahli Sepatan, yeuh disiksa ngan silomo. Aman. Aman sebab eueuh nu zina dicelomok mantep nu mabok eueuh nu judi eueuh dicelomok mah aya ge di Belaraja ngan di deuleuk KTP-na urang celomok. Aya nu zina di ditu di Cikupa barang ditatewa ku polisi KTP-na suka mantri. Ngan-ngana di luar, jadi tetap diri mah diamankeun. Sebab di luar gitu. Paling goyang seitik lah. Ya Allah ya Rob, sing hade urang ulah aman-aman ka hade. Ka hade. Allah geus ngadongengkeun umat-umat nu baheula anu teu nuturkeun ka Rasulna inkar ka Rasulna disiksa. Atuh sarua nu kuari ge marukan kumaha? Ya Allah, ya Rabb. Awa aminul qura ayatihum basuna duha wa hum yalabun jeung deui apakah ngarasa aman ngarasa tenang-tenang bae ahlul qura ahli-ahli nagara khususna di negara urang ieu kabeunan kitu ngaranna negara Tangerang kade ulah ngarasa aman tina datangna siksa ku sebab masyarakat geus teu nurut ka rasul. Titah ulah mabok marabok bae titah ulah zina zina bae titah ulah maling korupsi tapi nyana ngagawean bae titah ulah kredit makin menjadi-jadi kreditan. Cek jar ulah ngadengekeun kiai di Cilongok mendingan ngadengekeun kanu ngahalalkeun bae lah jasarua bae itu kiai ieu kiai awas ya tsunami datang sia. Ulah ngarasa aman ahli-ahli nagara tina siksa Allah sebab telurut ka rasulna awas awas ya siksa ku aing cek Gusti Allah Tuhan waktu duha wa hum yalabun ketika nyana heureuyan uulinan ameng-amengan keur lalagan dele Aceh waktu duha tsunami keun ku Gusti Allah Yogyakarta peuting ku Allah berang Padang masyaallah kan. Urang tenggis ditegor ku Gusti Allah tuh galunggung deuleuk. Tuh Yogyakarta, tuh Padang, tuh tsunami. Tuh Ciamis, Pangandaran disunamikeun ku Gusti Allah. Sukabumi digoyangkeun ku Gusti Allah, Garut. Ieu ge panas termasuk tegoran ti Gusti Allah. Kana ulah ngarasa aman. Kusabab pemerintahan urang tina tahap awal deuk ningkatkeun pertanian swasembada. Dipersiapkeun kumanehanna alat-alat berbagai alat-alat berat yang dikirim ke berbagai kabupaten-kabupaten geus diinstruksikeun di luhur tetapi rencana tinggal rencana Allah anu ngabogaan stop ku Gusti Allah hujan di Sabang sampai Merauke hujan
kuari nyeunan hujan bae geus sabaraha miliar pemerintah. Emang iya hujan teh anang asli lain. Sia mah teh nyaona naon. Ditanya geus hujan, entos Kiai alhamdulillah banjir. Aya guludugan. Eueuh. Sabaraha miliar kuari kerugian, lain kerugian ieu nyeunan hujan, nembakan hujan. Eta ge kudeudeuh keneh ka masyarakat daripada panas dasar. Tapi can aya hujan nu asli ti Gusti Allah. Niku mah coba ieu. Pertanian sabaraha ribu hektar, sabaraha ratus hektar, sabaraha ribu hektar di berbagai kabupaten. Anu geus teu kaalah telaan ku hari teh. Masya Allah. Tinggal aya Karawang-Karawang na doang geus lain tina cai hujan, tina jati luhur, tina kiriman kiriman kitu. Senyaho urang jati luhur lamun disaatkeun ku Gusti Allah. Dak nu madak di urang we di urang sadane bocor. Ternyata PDAM na teu jalan jang kota mah. Rahasia Allah. Saat sumur eueuh caian sadane kandas, bendunganana bocor. Nu kasedot adalah taneuh. Ini kumaha deui? Rahasia Allah. Keur ditegor urang ku Allah sih adek. Kunaon urang ngomong kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam, kieulah alam, kieulah alam. Balikeun atuh pikiran. Ieu langit nu Allah, ieu bumi nu Allah, urangna nu Allah, ditanurut ka Allah, ketika tenurut ka Allah melalui rasul jeung ulama nu balalener, tenurut siksa siap wae. Ieu kakarek tegoran-tegoran tetep bae, sugan aya pamarentah anu ngadengungkeun tobat can aya. Sugan aya kiai hayu urang tararobat can aya. Kebae kiai ge nunggu instruksi ti pamarentah. Sebab naon aya instruksi mah sugan bae aya ieu. Tama moal beres tobat kos kitu mah timbul tina nurani. Nurani atuh timbul ieu masyaallah. Masyaallah karim. Hararesa amat. Tuh. Urang lamun nyebut nurani ngeureun asup ka jero hate. Tamun nyebut birani si Mbak eta mah. Nah, ya. Tegar ku Gusti Allah. Ulah ngarasa aman, hei ahli Cikupa. Ulah ngarasa aman, hei Sepatan. Ulah ngarasa aman, hei Tangerang. Seluruhna, bupatina, instansina, para kiaina, ahlul qura. Kabeh berarti tina pejabat ulama jeung masyarakatna. Amin ahlul qura. Ulah ngarasa tenang-tenang bae dibere panas ulah. Tah, titah tobat tah coba. Beuh, lamun aya bupati kuari ngayakeun kitu pembersihan, tidak boleh ada yang mabok. Ketika ada yang mabok panggil, gesel. Ketika aya nu zina panggil. Mun aya randa bawa ka ditu ka pendopo, amankeun ku bupati, mantap. Cek bupati teu kudu dititah kiai teu mah. Aya erang da diamankeun mah. Kabehan ulah nungguan. Sumantak ahli-ahli Allah mah kuari ge hudang ti peuting, henteu mikiran sorangan. Mandi, salat. Terus tadarruk ka Allah, tahajud, salat hajat. Terus ka Gusti Allah, ya Allah, ya Rabbi. Ieu tegoran ti Gusti panas lain lalagaan. Lantaran can aya tanda-tanda dek hujan, menurut ahli palakan kadeuleu tanda-tanda lamun dek aya hujan mah. Duku kula dicaritakeun kamari teh lantaran malaikat nu ngagegeuhna per taun, per bulan, per minggu, per harina teh aya ngaran-ngaranna nyana selalu mere tanda-tanda lamun dek hujan mah. Malaikat poe ieu teh malaikat kukula moal dicaritakeun ngaranna. Mun urang nyaho bahwa nyana teh mere tanda dek hujan, malaikat anu ngagegeuh poe ieu. Malaikat anu ngagegeuh dina minggu ieu mere di antarana tanda deuk hujan teh aya angin anu tiis kana ceuli. Cek malaikat ku aing dibere ketika deuk hujan asli ti Gusti Allah ceuli katiup ku angin tiis tuh mulai aya siapa teu memperhatikeun kan tiup ku malaikat ditiup teh. Malaikat teu main-main, malaikat memang main-main. Teu bohong malaikat main-main bahaya. Mun aya malaikat lalagaan
kamari ke tahun baru jelema pakai trompet pratayat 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 malaikat Israfil neule wah nu aing jadi tiup ya ku aing blot atuh bahagia silakan ujiannya mah kumaha gitu malaikat bantu terpancing emang kipudoli terpancing lah malaikat Israfil terpancing urang geus aya di mana meureun atuh henteu cenah aing nungguan instruksi bae teman dek mahasiswa di Bandung dari Bandung mempertanyakan ke dosen, Pak, ya, saya mau bertanya, ada apa? Malaikat Jibril itu kan tugasnya memberi wahyu, membawa wahyu kepada para rasul. Iya. Sekarang kan rasulnya sudah tidak ada, berarti dia pensiun. Yang mau saya tanyakan sekarang kerjaannya apa? Teka jawab gue dosen. Teka jawab gue dosen. Iya ya apa ya? Sekedar saya. Oh, esek. Terus bertanya di universitas, baheula mah IAIN Cipadung, kuarima UIN meureun. Terus datang ke sababaraha universitas, naik. Terus ka Trisakti, ka ITB, teu kajawab ku dosen. Aya lah kiai nu sok di masjid bae, nu magahanna geula paling 20-an, nu bari batuk bae. Asal maca wa yajibulil mukallabi. Asana ieu bisa ngajawab mah ieu. Nana nanya, kai, ya, saya mau tanya, ada apa? Malaikat Jibril kan tugasnya membawa wahyu kepada para rasul. Benar, pinter ujang. Tapi kan kuari rasul geusteu aya di akhiriku Kanjeng Nabi urang. Ieu tugas malaikat Jibril berarti pensiunnya. Atun tejang teu pensiun. Naon atuh kuari tugas? Kuari tugas na malaikat Jibril mah ngumpulkeun batu. Ngumpulkeun batu. Mo. Jang naon? Jang meupeuhan sia. Ini dia gaditu bisi ka peupeuh. Bisa da kiai. Aing jeung geus kos kieu mah jawabanana ye. Jago tuh kiai. Kabe dosen-dosennya ge bakal ditimpahan ku batu ku malaikat cekena. Pan. Yeh, malaikat Jibril teh kuari ku bom, batu geus loba jasa jeung. Duk ditimpah-timpah kunjuk. Anu bener ge? Yeh, sia teu percaya ka aing. Marah kiai. Tadi mah batuk bae kuari henteu ja. Marah kuari kiai. Bakal ditimpakan ku malaikat Jibril ka para mahasiswa, ka para pelajar SMA, SMP, SD, KB termasuk ka para pejabatna bakal ditimpahan ku batu ku malaikat Jibril. Ulah tenang-tenang sia cek kita kiai. Ih, kiai kolok juga gak amat cek kita. Bisa jadi kos gitu. Ah, lantaran dosen-dosenna, pejabat-pejabatna jeung kiai-kiaina geus teu nurut ka malaikat Jibril. Kita nurut ke wahyu yang dibawa ke malaikat Jibril ke para rasul. Kadang bayi ujala batu sing gelebung. Tihela kanu nanya kain sia. Ampun, ampun. Jangan. Balik sia nyana. Aing mal nanya-nanya deh kanya nanya kena. Ayang aing. Aduh, serem jasa tekiai jakena. Iye awa amina ahlul kuro. Masya Allah. Mantek ulah sembarangan nanya ka kiai ahli Allah mah bakal malik ka nyana sorangan. Aduh, kiai sok diuk bae kitu emang kumaha kitu jawabanna? Beuh. Meyakinkan kiai pas kitu. Geus, tetep mahasiswa barang datang ka imah aing bingung cenah deuk nyieun artikelna ya bingung ye makalahna kumaha ye masa malaikat Jibril ngumpulin batu. Jadi bingungnya nage. Aduh aing, aduh sakina teh. Ih, datang deui teh mahasiswa. Datang deui mahasiswa. Kiai jangan sembarangan sakina. Ini harus berdasarkan dalil sebab saya sedang membuat itu makalah yang akan diajukan ke dosen. Jadi kalau saya ini bertanya harus ilmiah jawabannya. Diuk, siap bego. Oh, nyana geter-geter.
aing sekali ieu cenah lah geus lah moal nanya deui geus aing mah. Aih dibere ayat nih. Afa wa minalul qura dua ayat. Afa minalul qura ayati yaum basuna bayatan wa hum naimun. Awa minalul qura ayati yaum basuna duha wa hum yalabun. Emang tiba heula ge malaikat Jibril anu dititah nyiksa-nyiksa ku Gusti Allah teh diinstruksikeun ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Jibril, balikeun itu nagara anu dicicingan ku kaum Kanjeng Nabi Lut, balikeun. Jibril nu dititah. Jibril, itu bere angin kaum Kanjeng Nabi Hud, tiupkeun angin, instruksikeun. Jibril nu dititah. Nah, baca ku si ayat ieu. Ketika dosen ngadidik geus teu kena Allah karena materi jeung duit. Ketika rektor hanya untuk mencari sesuap nasi di universitas jeung di institut. Ketika kiai ngajar geus teu ikhlas, hanya memamerkan ilmu-ilmuna di berbagai majelis taklim, berbagai kantor dan berbagai tempat-tempat. Tunggu tanggal mainnya, Jibril bakal datang nyiksa kiai-kiai tersebut. Kadenge ku teu siap mahasiswa. Nges kalau mau nanya di sabar dosia, edit siak adit tu. Diperdalam kunya nai ayatnya bener, begitu diperdalam ceriknya. Diberi hidayah ku Gusti Allah. Setelah hidayah neangan guru, kapanggihlah jeng seorang wali Allah nyana berguru ditinggalkan kunya pendidikan formal anu nyana menang gitu. Ngaji atau sekolah dididik di SD SMP orang Indonesia mal dibejakeun ngaranana hirup kene, mal dibejakeun ngaranana hirup kene ku aring geusan nya nama. Tetapi setelah saya sarjana geus ditinggalkeun dipiceun mun diurang kimo pasir eta teh sarjana hukum esa dipiceun ku nyana ka sarjananana topi nu hideung nu aya buntutan ka dieu teh. Masterna geus eueuh, eta kimo pasir tanya ka kimo pasir. Salah saurang deui mahasiswa nu ieu nu kukula didongengkeun nu bertanya-tanya tentang malaikat Jibril, dijawab nu ngajawabna geus maot kiai di Bandung. Nah, kuari nanyana ibadah ka Gusti Allah. Bahkan menteri penerangan Harmoko datang ka manehanna. Terus diskusi jeung Harmoko, mantek Harmoko kuari henteu berkeliaran ge, selalu jeung manehanna bertobat. Je, lamun Harmoko baheula jadi penting penerangan, ditambah deui menteri luar biasa, ditambah deui menteri luar kebiasaan. Nyana geus mbunga mana kuari? Geus tobat nyana mah dipenta kuari, dipenta komentar tentang Indonesia teu daek. Geus teu daek. Sulit saya untuk mengomentari di Indonesia. Cakar mau kau hirup ke? Nego ada mau kau nake? Enggak, saya mau dipenta sabaraha. Kita penggede datang ke mana? Sabaraha. Wartawan datang ke Harmoko tetap bungkem. Sulit. Sebab itu bekas saya. Sebab dari saya lengser, bukan makin membaik, makin hancur. Sejak saya menjabat saja sudah begitu, apalagi sekarang. Jadi mau membicarakan tentang Indonesia bagaimana? Harmoko nak hirup ke ini? Jadi nak kiai nang nyana ulah nanyakan ke aing. Saya kiai nang di mana nyokos itu ulah sok nanyakan, swaikan siap aing. Je, tuh emang kumah. Mungkin nyana mah. Mungkin tidak mau saya. Eta teh kos kitu teh dipublikeun di koran. Sebab naon? Ngisinkeun bangsa. Orang luar negeri emang teh loba nu datang ke Harmoko di Inggris, di Amerika. Loba nu datang. Tetapi apa pernah dijawab tentang Indonesia? Tidak. Ketika nanya tentang Indonesia, tanyalah kepada pejabat yang sekarang sedang menjabat. Ketika ditanya bagaimana Pak Harmoko tentang Presiden Jokowi, Jokowinya masih hidup, tanya Jokowi. Bagaimana tentang PDI, Megawatinya masih hidup, tanya Megawati. Harmoko geus daek. Masya Allah, hebat jasa. Enggak sih nama. Kuari mau sajadah, sholat. Boga perusahaan leuleutika jaksa kadar
nutupan kabutuh manehanana. Indah jasa hirup tah nyana sering berdiskusi jeung mahasiswa eta, kabeneran aya guru seorang kiai ahli Allah nyana ngaguru kadinya asup ka jero hatena, ninggalkeun dunia perpolitikan, perekonomian, perbudayaan, kuari menuju ilahi Allah subhanahu wa ta'ala. Ilah ayat bedas lain lalagaan yehe lamun ahli negara wari brutal, moralna rarusak, kemudian tersadar timimiti anu ngagegeh dia ta wilayah kabupaten, bupati jeung instansina, provinsi, gubernur jeung seperangkatna luhur RI 1 para kiaina, baik di MUI tingkat atas, MUI tingkat daerah, MUI tingkat kecamatan, tersadar dulu kebangkrutan moral bangsa. Awas cakku si Allah, ulah tenang-tenang atuh sia. Siksa kuaing sia mun teu penting barang kuaing sia disiksa. Ulah nungguan siksa ieu geus tegoran lain lalagaan. Gunung nu kuari batuk bae geus sabaraha gunung. Geus teu bisa di obatan batuk bae terus ka gunung. Merentang mah geus aya ieu kan virus bari jero. Ieu geus teu bisa. Masyaallah. Lain lalagaan ya di urang teh panas sing hade tegoran ti Gusti Allah. Hujan hanya sekedar buatan jang supaya miiskeun daerah ulah terlalu panas. Hujan asli mah asup ka taneuh timbul cai ti handap ka luhur. Ya henteu. Hujan asli mah lain deui, lamun tas hujan jukut jarara di harejo. Ya henteu. Gitu coba. Tetap urang alhamdulillah rada tiis bae. Ngan lain eta, coba nu kudu disadarkan lain hayu babarengan, lain hayu kompetisi jeung Allah. Panas hujankeun ku aing, panas hujankeun ku aing. Aing ge bisa nyeun hujan, aing ge bisa nembak hujan, aing ge bisa. Yeuh, cek ku si Allah, dipanaskeun leuwih mantep sia ku aing. Yeuh, sembarangan cek ku si Allah. Lain hayu nasehatan masyarakat dulur. Wayahna coba nu mabok eureun mabokna ke geus musim hujan mabok deui. Nasehatan Golkar sama kos gitu, Pak. Tiluk bareres. Oh, bener dengan nasehatan anak. Masya Allah, Karim. Naya, ditegor ku Gusti Allah. Dele umat nubahela. Tenurut ka Rasulna siksa ku aing. Tidak menutup kemungkinan. Kuari, tenurut ka Rasul aing. Siksa ku aing. Ulah ngarasa aman sia. Nonton TV bae. Nonton film bae. SMS-an bae. HP-an bae sia. Dan lain-lain sebagainya. Terus korupsi. Terus maling. Terus zina. Terus mabok. Dan lain-lain sebagainya deleukeun ku aing untuk berat penting siksa sia ku aing. Na'udzubillah min dzalik. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illal qawmul khasirun. Maka apakah ngarasa aman ahli-ahli negara karena penyanupaya Allah yakni istidrajuhu karena penyungkun Gusti Allah terhadap ahli negara binikmatiku nikmat diberikan nikmatan ku Gusti Allah ahli-ahli negara terutama di Indonesia sebab di Indonesia mah dipikabi tahu negara-negara sajen loba kanikmatan anu timbul ti bumi anu ti diri urang kanikmatan sehat kanikmatan segala rupa loba dibere ku Gusti Allah hasil bumi anu luar biasa urang digali dihandap timbul emas digali dihandap timbul logam digali dihandap batu ambalaya geus puguh di Garut tiba heula ge aya batu-batu Garut kuarima batu Garut teh aya nu beureum aya nu koneng baheula mah khusus batu Garut teh ngan hejo unggul saingan jeung jamrut lantaran boga kekerasan anu luar biasa ketika geus ngencrong bagus batu Garut seimbang jeung jamrut baheula ku ari manuk koneng aya nu beureum aya nikmat ti Gusti Allah eta teh panyungkun ti Gusti Allah jang ibadah dikaluarkeun deui di ditu di Medan batu bacan dikaluarkeun deui di Aceh batu giok dikaluarkeun deui ti berbagai daerah masyaallah.
batu. Iya lain lalagaan di orang mas subur jasa ti mimiti emas baheula mangan cikotok doang ku ari mah di Palembang timbul emas, di Garut timbul emas dan lain-lain sebagainya geus puguh di Brebes mah emas teh sakopeah mah lulu. Lain lalagaan emas mah lulu. Emas tono tamah. Logam teh perak teh perunggu teh ya Allah ya Rabbi. Lamun urang ningali pabrik besi baja di koran waya di urang lain lagan teu beak-beak besi datang ka nu jadi direkturna datang ka nu jadi bos-bosna urang Australia urang luar negeri urang Indonesia hanya jadi karyawan biasa. Masyaallah Karim geus puguh lamun urang nyaritakeun emas anu aya di luar anu dibawaan ku Amerika urang mangan sakadar memandang dipuatkeun ka kapal diproduksi di urang diproduksi di kapal gelenyeng dibawa ka ditu urang nu bogana sebagai bangsa Indonesia ngan sakadar neuleuh doang nu untungna hanya penggede di luhur jeung Amerika nu urang teh lain nagaranya nagara nu urang urang bayar pajak terus-terusan ketika urang tuh bayar pajak marahnya na. Tetapi keuntungan anak lain dipake ngabangun bangsa jeung negara hanya nyana doang ngan presiden urang mah tetep henteu korupsi henteu. Kanyawan teu korupsina nyana mah kempleng. Atuh gendutan Haji Pendi ja. Nyana mah. Iyalah afa amina ahlul qura ayatihum basuna bayata wahum naimun awa amina ahlul qura ayatihum basuna duha wahum yalabun. Apakah ngarasa aman ahli negara kana panyungkun Allah disungkun naik jabatan tetadina jadi staf kuari naik jadi camat indakeun deui ku Pak Bupati langsung naik jadi sekda langsung naik deui bahkan bisa jadi bupati bisa naik jadi gubernur eta teh hakikatna mah meunang ti Gusti Allah yeuh naik jadi menteri naik jadi RS awas panyungkun ti Gusti Allah dibere jabatan kade mun teu dipake ibadah sicaan wae. Ketika disungkun ku Gusti Allah, usaha ieu maju, usaha ieu maju, usaha ieu maju, maju. Wow, jadi kelas urang teh di dunia teh mungkin tina 100 pengusaha dunia, urang teh bagian anu kesekianana. Weh, luar biasa panyungkun ti Gusti Allah. Leletikanana urang dagang, nu tatadina mah biasa bae, kuari bae rada maju, panyungkun ti Gusti Allah. Pake ibadah, nurut ka Kangjeng Rasul, henteu nurut siksa. Ketika orang dibere awak sehat, orang dipake muyah maye, lalagaan, hereuyan, pake maksiat ka Gusti Allah, disungkun ku Allah. Dah, cak nya aja aing teu nanaon. Awak aing dipake maksiat geus geuninganan Allah kieu bae ka aing mah. Deuleukeun sakedeung deui, panyungkun ti Gusti Allah bakal dicabut, diganti ku siksa. Singa deui lain lalagaan. Nah, nu mantak ditegur ku Gusti Allah, afa aminum makrullah. Apakah merasa aman ahli negara karena panyungkun-panyungkun Gusti Allah dengan nikmat awas bakal diberi siksa sekaligus kade fala ya'manu makrullah teu ngarasa aman karena siksa Allah teu ngarasa aman karena panyiksa Allah illal qaumul khasirun kecuali kaum-kaum anu rugi jelema nu ngarasa aman jelema rugi. Jelema nu ngarasa tenang, jelema rugi. Jelema nu ngarasa indah hoy bae tenang-tenang bae. Awas siksa ku Gusti Allah. Baik siksa perorangan atawa siksa keluarga atawa siksa sakemplok daerah atawa siksa secara nasional. Awas ingat. Ngeulah. Urang ditita babalik ka Gusti Allah. Sanajan pemerintah urang bupati urang can ngainstruksikeun tobat. Wayahna urang masing-masing di lembur lobakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Besi aya nu brutal mabok zina tegor ku urang. Besi aya nu judi tegor, besi aya nu maling tegor. Kade ulah nangtangan ka Gusti Allah lantaran nu ngarasa aman eudeuy kecuali illal qaumul kha. Sirun kaum anu rugi. Masyaallah. Kadituna bakal aya pertanyaan deui awalam yahdi lil ladzina wallahu a'lam.